Nu ayeuna pasal menjelaskan tentang waro'. Faslun fil wara'i fi hali ta'allum, pasal menjelaskan tentang waro' apikan ketika sedang belajar ngaji. Keur jadi santri mah kudu waro' apikan dina sagala hal. Rawa ba'duhum, ya. Sebagian ulama telah meriwayatkan hadisan berupa hadis fi hadzal bab tentang bab ini. Hiji hadis tentang waro'. An Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katampi tisah hati kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam annahu qala, tah cek Rasul kieu, man lam yatawarra, barang siapa yang tidak waro apikan fi ta'allumihi dina waktu belajarnya, ibtarahullah, maka ku Allah bakal dicoba, diuji bi ahadits salasati asya, dengan salah satu 3 perkara. Jadi penting waro apikan teu sembarangan lah, dina barang dahar teu sembarangan, dina make pakaian teu sembarangan, dina segala urusana teu sembarangan gitu ya. Tah lamun teu waro dina keur belajarna bakal dinaon, diuji ku Allah dengan salah satu nu tilu. Nu pertama, bisa saja eta diuji kunaon, imma alla yumitahu fi syababih, bisa ku Allah diuji la bijana bener, imma ayyumitahu fi syababih, bisa wae ku Allah dimautkeun keur masih ngora keneh. Tah jadi maut ngora keneh teh ku sebab naon, teu waro salah satunya. Tapi kumaha lamun di ditu geus aya catatanna maut keur ngora, padahal mah eta teh bager gitu solehnya. Ya, bisa jadi eta mah beda deui babna jurusanana ieu mah ya jalma sembarangan. Nah, maka salah sahijina, tapi henteu sakabeh jalma nu maut keur ngora teh eta jalma teu apik, henteu kitu maksudna. Ya ieu mah bakal diuji jalma anu teu apikan ketika belajar, salah satuna bakal dimautkeun ku Allah waktu ngora keneh. Atawa nu kadua ayyuqi'ahu fi rasatik, atawa ku Allah nya bakal diteudeun di tempat anu dusun. Nu kadua artina ditempatkeun jeung jalma-jalma nu bodoh. Pan beda lamun urang ditempatkeun jeung jalma nu bodoh jeung urang ditempatkeun di tempat jalma pinter dan pala linter. Lamun orang ditempatkeun ku Allah di tempat jalma para linter, insyaallah urang kabawa pinterna ya. Atau orang ditempatkeun di tempat jalma para soleh, insyaallah urang kabawa solehna. Ieu mah ya, kulantaran keur baheula keur nyanteunna teh ya teu apikan waro teh urang ke ditempatkeun di tempat jalma anu sembarangan, bodoh, dusun teu nyahoana naon, akhirna urang terjerumus ka tempat eta. Meureun baheula kerja di santri mah santri geuningan keur geus balikna geuning jadi berandal gitu ya. Eta teh ditempatkeun di tempat nu goreng ku Allah teh. Ku sebab naon? Keur baheula belajarna teu apikan eta. Nu katilu au yabtaliyahu bi khidmatil sultan. Nah, nu katilu bisa jadi ku Allah bakal diuji ku naon? Ngakhidmat ka penguasa. Nah, jadi kerja jadi santri teu apikan kan geus lurusna geus gedena naon? Iya bergabungna jeung para penguasa kitu nya. Lain jeung para ulama, lain jeung para penguasa gabungna. Pamah makana talibul ilmi aw ra'a kana ilmu anfa. Maka ketika seorang talib, penuntut ilmu, mempraktekkan, mempunyai sifat waro apikan dina segala hal, kana ilmu anfa'a, ilmu naluhi manfaat. Nah, ku Allah bakal disimpan kemanfaatan dina dirina. Lamun keur jadi santri na apik teu sembarangan, dina barang daharna teu sembarangan, dina pakaian teu sembarangan, tarang gosap sendal batur, tarang gosap sarung batur, misalkan tarang gosap sabun batur gitu nya. Wa ta'allumu lahu aisar. Ta ilmu na manfaat dina belajarna oge gampang, asana gampang lah pokona belajar mah. Katimu di jeung guru nu ieu, katimu di jeung
kiai nu ieu akhirna belajarna nyambung ya. Wa fawaiduhu aksar tah loba faedahna lah dina urang apik ya warok dina segala hal keur nalika jadi santri keneh eta loba faedahna. Setelah itu kita mengetahui apa saja sih bentuk warok itu seperti apa. Tingali wa minal waroi, nah, sebagian daripada bentuk warok apa? Ayataharroza anisyami, hiji ngariksa tina beteng sebeuh ya. Tong sebeuh teuing mun keur jadi santri mah berang dahar loba gitu ya. Berang dahar loba berang dahar secukupnya saja gitu. Mun sapoe 3 kali ya 3 kali, sapoe 2 kali ya 2 kali. Syukur-syukur rajin puasa gitu ya. Nu kadua wa kasratin naum tah kudu ngariksa tong loba sare keur jadi santri mah gitu ya. Kudu daek mikron, kudu daek ngapalkeun. Terus naon deui wa kasratil kalam, tong loba omong keur jadi santri mah geus cicing we cicing, tong loba komentar. Nu penting mah belajar ngapalkeun ngaji gitu. Tong loba omong. Jadi tilu nya fi ma la yanfa'u, jadi tong loba omong perkara nu teu manfaat. Ada aya manfaatna kumaha? Oh, misalkan keur belajar ngucapkeun atau ngobrolkeun urusan ilmu, urusan agama, mangga eta mah. Tapi tah kudu dijaga nu tilu. Hiji tong loba dahar, 2 tong loba sare, 3 tong loba omong. Tah termasuk urang warok. Jadi katalah. Kemudian wa ayah taizaan akli ta'am misukah, kudu daek ngariksa tina kadaharan atau panganan anu aya di pasar. Ya, in amkana lamun bisa, mun bisa mah tong loba jajan teuing di pasar gitu ya. Kunaon tah sebabna pan keur ieu geus dibejaan ya. Li'anna ta'am masuk sebab kadaharan nu aya di pasar teh kunaon aqrabu ila najasah, leuwih deukeut tina najis. Kunaon bisa gitu? Mun ditutupan mah hade ya dina etalase, tapi lamun ieu ngampar kumaha mun ngampar? Mun ngampar eta kadaharan pun aya segala macam laleur beureun nemplok na dina tai, nemplok dina kadaharan pun suga najis eta teh. Gitu. Teu ditutupan teh. Wal khabathah kotor, oh najis, oh kotor sarua lah tadi. Nah, sebab kadaharan pasar teh leuwih deukeut tina najis jeung kotor. Wa ab'adu an dzikrillah, bahkan jauh tina zikir Allah. Nya di pasar mah segala macam jalma aya nya. Sugan tanyakeun jalma sugan di pasar eling ka Allah. Kitu nya, kecuali beureun aya wali mah di pasar eling ka Allah. Panolobana di pasar mah tawar menawar ya, bahkan di mana-mana jalma datang ke pasar eta teh lolobana abadu an dzikrillah, jauh daripada ingat kepada Allah. Eta alasannya. Wa aqrabilal ghaflah, pantes panjauh tina zikir ka Allah deukeut ka poho ka Allah gitu nya. Eta salah satuna kunaon kadaharan pasar teh ku santri mah tong di deketan. Oge naon deui wali anna absarul fuqara, oge nya paningal ieu mah paningal jalma fakir taqau alaihi, eta teh jalma fakir tertuju penglihatannya kepada naon? Kepada eta kadaharan pasar. Wala yaqdiruna ala syira, jalma fakir teh ningalikeun eta kadaharan tapi boga duit, akhir nama ya hanya sebatas gigit jari nya. Fata'addauna bidalik, maka eta teh milaraan saha jalma fakir nya. Fatadhabu barakatuh, maka hilanglah keberkahan. Jadi kadaharan pasar mah dipikahayang ku batur nya, dipikahayang ku jalma fakir. Asa ngeunah heuh ngadahar eta teh sakitunya jalma fakir teh ningali kadaharan di pasar itu, di warung di pasar ya, atau di emperan ngeunah asa ngeunah ngadahar eta teh
tapi kumaha da teu boga duit nage cukup jeung meuli cabe unggul misalkan teu aya deui atau teu cukup jeung meuli kadaharan itu akhirna teu meuli nya hayang mah hayang ngan teu bisa meulina kulantaran tadi duitna pas-pasan eta teh matak nyilaraan kana hate si fakir. Namun kitu carana eta kadaharan teh hilang keberkahanana. Maka pantes pang alus-alusna kadaharan mah anu teu dipikahayang ku batur eta pang alus-alusna kadaharan gitu ya. Kadaharan nu dipikahayang ku batur masih dipikahayang hayang nu itu nepi ka perebutanana perebut kadaharan eta teh nya milaraan atau kurang berkah. Sebab ya membuat orang ngiler nya kadaharan eta teh kurang berkah gitu ya. Membuat orang ngiler. Kadaharan alus mah ya geus dipikeun ku batur gitu ya. Geus dipikeun ku batur anu teu dipikahayang di ku batur kurang di dahar. Teu sahaneun hayang oge. Gitu. Tah eta kenapa urang teh tong ya dahar tina kadaharan nu dipikahayang ku batur. Wa hukiya ta aya hikayat deui anal Imam Asy-Syaikh Al-Jalil Muhammad bin Fadil kana fi hali ta'alumihi la ya'kulu min ta'ami suq. Imaya hikayat bahwa saha Syekh Muhammad bin Fadli ya eta teh keur baheula jadi santrina teu pernah ngadahar kadaharan ti pasar. Wa kana abuhu yaskunu fi Rastaq, eta bapakna tinggal di satu kampung. Ya. Jadi kerja di santri teu pernah ngadahar kadaharan pasar. Bapakna tinggal di hiji kampung. Wa yuhayyi'u ta'amahu wa yadkhulu ilaihi yaumal jum'ah. Eta bapakna teh sok nganteuran kadaharan poe Jumat, di longok poe Jumat ka pasantren gitu ngalongok anakna. Fara'a fi baiti ibnihi, maka satu ketika bapakna teh ningali eta di imah anakna aya naon, aya khubza suq, aya roti ti pasar. Ceunah ieu budak teh tara dahar kadaharan ti pasar geuningan ceuk bapana giliran kaula datang poe Jumat eta di imahna aya roti ti pasar. Kaget bapana teh. Sehingga apa reaksi bapana? Falam yukallimhu sakhiton, eta bapana teh pundung ka anakna marah. Teu dek ngomong bapana teh ya. Teu dek ngomong kulantaran tadi ningali roti aya di imahna roti di pasar. Akhirna fa'tadara ibnuhu, akhirna anakna pantadisa anakna Syekh Muhammad bin Fadl, bapana Fadil berarti. Eta anakna hampura meta hampura ka bapa. Bapa hampura atuh ceuk anakna teh masytaraituhu ana lain kuring nu meuli eta bapa aya roti ti pasar teh walam ardo bihi ongkoh kuring oge teu ridho teu rela eta teh dikiriman walakin akhdarahu syariki, tetapi eta teh nang kiriman ti babaturan kuring kitu ceuk anakna. Kami lain kami nu meser baheung kuring oge embung eta teh aya di dinya kitunya eta meh kulantaran dianteuran ku babaturan. Maka ku bapana dijawab naon, ku bapana kieu, lau kunta tahtatu wa tatawarra'u lam yajtari syarikuka bidalik. Budak, mun maneh hati-hati mah atawa mun maneh warok mah dina kadaharan eta babaturan maneh moal bakal ngiriman roti nu seperti kitu anu eta teh roti ti pasar. Kitu dijawab ku bapana. Gitulah pokona mah kisah-kisah saking ku kituna bapana ya hayang anakna teh dahar tina kadaharan benar-benar murni halalan thayyibah gitu. Wa hakana kanu yatawarrauna, eta begitulah ya kisah para ulama. Falidzalika uqifu lil ilmi, maka ulama baheula mah pantes ku Allah dipaparinan taufik pikeun naon nyuprih ilmu, neangan ilmuna teh gampang nepi ka jadi ulamana. Bahkan geus jadi ulamana wa nasyri gampang nyebarkeun kana ilmuna manfaat hatta baqiya ismuhum ila yaumil qiyamah. Bahkan para ulama mah nya ngaranna teh tetap
dikenang nepi ke hari kiamat. Kan loba para ulama ahli fikih, Imam Syafi'i, Imam Abu Hanifah, Imam Maliki, Imam Ibnu Hambal, Imam Suyuti, Imam Nawawi, Syekh Nawawi, itu loba para ulama yang memang mereka semuanya itu namanya dikenang nepi ka hari kiamat. Ku sebab naon? Tadi teh waroknya apikan dina keur ngajina, terus ku Allah dipaparina taufik dina belajarna, hasil ilmuna bahkan hasil manfaat ilmu. Nah, ngaranna dikenang nepi ka poe kiamat. Lanjut. Wa wasa faqihun min zuhadil fuqaha. Nah, kemudian ada seorang faqih, ahli fikih ya, daripada ahli zuhudnya ahli fikih ya, berpesan wasiat kepada seorang penuntut ilmu. Nah, apa pesannya? Alaika ayataharraza anil ghibah. Ya, hendaknya kamu harus bisa menjaga diri kamu daripada perbuatan ghibah. Nah, jadi tong loba ghibah jadi santri. Kemudian wa'an mujalasatil miksar, oge tong daek ngariung mumpulung jeung jalma anu sok loba omong atawa jalma anu sok ghibah gitu ya. Jadi tah tong ngariung-ngariung dina ririungan anu eta teh ngadabrul ngawadul ngobrolkeun perkara anu teu bener gitu. Wa qala inna man yuksirul kalam yasriku umroka tah oge eta seorang pakih teh wasiatna sebab kunaon urang teh teu meunang kumpul jeung jalma anu loba omong ngadabrul ngawadul dina omonganna. Sebab innaman yuksirul kalam, sebab jalma anu loba omong eta teh mencuri-curi kana umur maneh. Mencuri kana umur maneh. Heueuh da lamun urang ngariung jeung jalma anu sok tukang ngobrol ngawadul mah atuh umur urang terbuang sia-sia. Kuduna urang belajar eta urang malah kumpul ngawadul jeung jalma tadi ya. Wa yudayyu auqatik ta sarwa kenela buang-buang waktu unggul ari urang ngariung jeung jalma anu ngobrol teu pararuguh. Mending ngopi ngobrol perkara iman. Puguh aya nu diobrolkeunna urusan agama, urusan pendidikan, urusan kamaslahatan umat, urusan segala macam kepentingan bersama, eta mending daripada sebatas ngobrolkeun nu teu pararuguh, hanya buang-buang waktu saja. Nah, pesan di wasiat di ahli fikih. Kemudian tadi masih kembali deh ya, sebagian daripada sifat warok. Nah, apalagi ayyajtaniba min ahlil fasad, ngajauhan jalma anu sok ngarusak ya, ngarusak jalma ngarusak agama, ngarusak ya, jalma ngarusak lah, jalma ngarusak pokona mah. Wal ma'asi, ngajauhan tukang maksiat, jauhan ka tukang maksiat. Wa tahtil, ngajauhan jalma anu belang betong ya, sakapeung daek lamun keur daek lamun keur henteu gitu. Sebab fa inna mujawarata mu'asiratun, eta teh bakal nempel, bakal napak, bakal nepak ya. Lamun urang ngadeuketan ahli fasad atawa tukang maksiat atawa jalma nu sakapeung aya sakapeung daek, eta teh bakal nempel nepak ka urang kalakuan seperti kitu, maka kudu dijauhan ya. Kemudian ya, termasuk dina sifat waro dina keur ngajina ayya jelisa mustaqbilal kiblah. Nah, dina keur belajarna eta teh madep ka kiblat gitu. Wa yakuna mustannan bi sunnatin nabi, kemudian oge nurut patuh kana sunnah Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, termasuk daripada waro. Wa yaqtaniba da'wata ahlul khair, ta oge ngalobakeun minta doa ka jalma ahlul khair. Misalkan ka jalma soleh minta doa, pang doakeun atuh kiai kuring deseng jadi jalma manfaat, minta doa ka para soleh gitu ya. Wa yataharraza an da'watil mazlumin, oge kudu ngariksa ya
daripada doa-doanya orang yang terzolimi. Jadi doa orang yang terzolimi makbul. Ya, ulah sampai aya jalma terzolimi ku urang nepi ka eta jalma teh ngadua goreng jeung urang. Bahaya. Tah. Aya hikayatna wa hukiya anna rajulaini dihikayatkan diceritakan bahwa ada dua orang ya. Dua orang kharaja fi talabil ilmi, ya dua orang teh keluar pikeun nuntut ilmu lil ghurbati. Nuntut ilmu ka mana? Ya merantau. Bahasa merantau ya berarti mun diistilahkan ya nyantren lah. Mondoknya ya aya dua santri keluar mondok yang ilmu. Wa kana syarikaini ye dua TCS duaan fil ilmi dina ilmu, dina nuntut ilmu nah. Ya, jadi ngaji bareng ya, itu bareng, dia bareng segala macam lah. Pokoknya ngaji lah bareng lah di pondok lah. Sarua pinterna sarua ya. Faraja'a pada sinin kemudian nah tos waktos kabarnya ieu mah balik ka bumi. Nah, setelah beberapa tahun ngaji di pondok balik ke kampung. Nah, apa yang terjadi? Wa qad faqaha ahaduhuma, nu hiji mah jadi ahli fikih, nu hiji mah manfaat, walam yafqah al-akhar, tapi nu hiji deui teuing eta teh geuningan nu hiji deui mah lada lieur balik teh nya sugan daek ngaji sugan daek naon teh ngawuruk henteu malahan kalahan nongkrong wae nu hiji mah. Jadi nu hiji mah jadi ulama hiji henteu kitu nya. Padahal sarua ngaji nang pondok na sarua kiai na sarua kitu nya. Fata'amara fuqaha ul baldah, maka itu diteliti nepi ka diteliti ya. Tesis berarti penelitian. Nepi ka diteliti ya ku ahli fikih ya, ku ulama eta tempat ya. Ulama setempat ku ulama setempat diteliti ya. Diteliti sehingga para ulama teh nanya kieu tentang apa? Tentang keadaan si eta santri duaan tadi teh. Tentang keadaannya nyantrina di mana, kumaha cara belajarna gitu. Kumaha misalkan kitabna naon wae nu diajar eta ku ulama teh diteliti eta ka eta santri teh. Kemudian tentang cara duduknya gimana, menghadap ke mana diteliti ku ulama teh kasih eta santri. Fa akhbaru, nah maka dapatlah kesimpulannya. Nah, ulama teh hasil penelitian si eta dua santri teh anu geus balik ka imah. Nu hiji jadi ulama, nu hiji teu. Anna julusan ladzi tafaqaha fi halit tikrar kana mustaqbilal qiblah. Tah nu hiji mah ya, nu hiji diukna jalma anu tadi jadi ulama pas geus baligna teh eta baheula keur ngajina keur nikrar pelajaranana eta menghadap kiblat. Jadi bari ngapalkeun bari ngadep kiblat. Nu hiji mah. Jadi nu hiji santri mah anu geus jadi ulama eta teh ngapalkeun kitabna bari madep kiblat. Wal Misri bari madep ka negara Mesir. Alladzi husilal ilmu fihi, sehingga di mana si eta santri teh menghasilkan ilmu di eta negara teh eta ku sebab tadi madep ka kiblat. Wal akhar kana mustadbiral kiblat, sedangkan nu hiji deui santri nu hiji deui anu balikna teh teu jadi ulama eta teh horengan keur baheula ngajina atawa keur baheula sok ngapalkeunana eta ngapalkeunana bari mungkurannya kana kiblat membelakangi kiblat. Berarti urang lamun rek manfaat ilmu mun keur ngapalkeun kudu menghadap kiblat. Tama rek ngapalkeun Quran sugan, rek ngapalkeun jurumiyah, rek ngapalkeun sorot alpiyah sugan eta mah mangga nu penting mah kudu madep ka kiblat gitu ya. Maka fatafaqal ulama wal fuqaha annal faqih
faqaha bi barakati istiqbal kiblat. Maka para ulama sepakat bahwa nu tadi si ulama, si ahli fikihnya dengan keberkahan madep ka kiblat eta si ahli fikih teh, si eta santri teh jadi ahli fikih. Idhuwa as-sunnah fil julus sebab eta teh sunnah menghadap kiblat ketika sedang menghafal gitu, sedang belajar. Illa inda darurat, kecuali dalam keadaan darurat. Keur darurat mah ya kedarurat karena keur darurat, kumaha kedarurat sugan keur aya bencana ngadep kiblat nah hese misalkan, atawa tempatna leutik sakitu gitu nah hese madep kiblat oke gitu. Dan darurat berarti misalkan. Kemudian dengan keberkahan menghadap kiblat ketika keur belajarna dan juga keberkahan doanya orang muslim eta teh jadi manfaat ilmu. Fa innal misra la yakhlu 'anil ubad, sebab negara Mesir teh eta teu kosong daripada ahli ibadah, ahli khair. Maka fa zahir an 'abidan minal ubad da'alahu fil laytah eta teh penduduk ahli Mesir ahli ibadah, ahli khair tah ngadua. Jadi menang doa eta teh jalma tah si santri teh menang doa, jadi ti penting teh menang doa kulantaran tadi teh menghadap ka kiblat, menghadap ka arah kota atau negara Mesir tah Fayam bagi li talibil ilmi alla yatahawana. Kemudian juga seorang yang menuntut ilmu, tong nepika merendahkan jangan menggampangkan tentang apa? Tentang adab. Jadi seorang santri, seorang penuntut ilmu jangan sampai ngagampangkeun kana adab. Jadi biasa nginum bari nangtung mah biasa eta mah, lain biasa eta teh adab aya sunnahna. Atau kencing bari berdiri eta teh adab atau makan ku tangan kanan eta teh adab sunnah gitu Jadi tong meremehkan hari nginum bari dieu kulang ku tangan kanan tangan kanan gitu bari dieu bari tangan kanan. Nangtung oge ulah komo bari leumpang. Ieu mah ongkoh dahar make tangan kiri, ongkoh bari leumpang, ongkoh bari ngobrol. Eta teh qalilul adab teu sesuai sunnah gitu Panu diperintah dahar make tangan kanan nangtung oge ulah ieu mah bari leumpang. Terus dahar oge tong ngobrol ieu mah tadi teh ongkoh pakai tangan kiri, ongkoh bari leumpang, ongkoh bari ngobrol. Tilu eta dilanggar sekaligus adab yang mestinya sunnah-sunnah yang harusnya dipraktekkan tapi direndahkan atau disepelekan tah santri mah tong kitu. Fa inna man tahawana bil adab hurimas sunan. Maka barang siapa yang menyepelekan tentang adab maka bakal dihalangi untuk mengerjakan sunnah-sunnah. Wa man tahawana bis sunan hurimal faraid. Maka lamun jalma tos merendahkan perkara sunnah bakal oge dihalangi untuk melaksanakan perkara yang fardu gitu. Wa man tahawana bil faraid hurimal akhirah. Maka akhirnya jalma anu menghinakan atau menyepelekan perkara yang fardu maka eta teh bakal dihalangi untuk mendapatkan kebahagiaan di akhirat. Na'udzubillahi min dzalik. Sabar deh. Wa ba'duhum qala hadza hadisun ta. Sebagian ulama mengatakan bahwa nu di luhur teh eta merupakan hadis di Rasul ta. Man tahawana bil adab hurimas sunan wa man tahawana sunan hurimal faraid. Wa man tahawana bil faraid hurimal akhirat. Sebagian ulama mengatakan eta teh hadis. Tinggal ditingali riwayatna lah di mana.
Wa bagi ayuk firas shalah, kemudian para santri penting oge kudu ngalobakeun salat sunnah ya. Salat sunnah khususnya ya rawatib gitu ya. Wa yusalli salatan khasyiin, kemudian salat dengan keadaan salatnya orang-orang yang khusyuk ya, salat dengan keadaan khusyuk. Fa inna dzalika aunun lahu, sebab eta teh ngalobakeun salat jeung salatna bari khusyuk, eta bakal membantu untuk menghasilkan ilmu yang manfaat. Jadi gampang menang ilmu nah, oke gampang dina belajar. Wa unshitu li Syekh Al-Jalil Az-Zahid Al-Hujaj Najmuddin Umar bin Muhammad Nasafi. Oke kuring ngaluarkeun hiji syair. Bikin saha bikin Syekh Jalil Az-Zahid Al-Hujaj Najmuddin Umar bin Muhammad. Apa syairnya? Kun lil awamiri wan nawahi hafizun. Kun jadilah ya lil awamiri terhadap perintah-perintah Allah, wan nawahi juga larangan-larangan Allah, hafizun ya orang yang menjaga. Artinya jadilah orang yang menjaga terhadap perintah-perintah Allah, juga orang yang menjauhi segala larangan-larangan Allah. Wa ala sholati muwaziban, oke kudu ya menjaga atau selalu melanggengkan istiqomah kontinu dina ngalaksanakeun sholat. Tong belang betong dina ngalaksanakeun sholatna, maka seorang santri penting kudu naon, kudu muwazabah kontinu dina ngalaksanakeun sholat. Wa muhafizu ahitina, ngajaga kana sholatna. Dan cek Al-Quran oge kitu, hafizu ala sholawatil wusta ya, jagalah sholatnya, terkhusus tadi sholat wusta. Hafizu ala sholawat wa sholatil wusta ya, jaga kudu ngajaga karena sholat. Oke sholat wusta. Kemudian waktu ulum syar'i, carilah ilmu-ilmu syariat ya, wajhad dan bersungguh-sungguhlah dalam mencarinya, wasta'in dan mohonlah pertolongan kepada Allah, bithayyibati dengan amal-amal yang bagus. Jadi minta pitulung ka Allah teh urang nyodorkeun proposal naon? Proposal amal baik. Jadi lamun urang hayangnya dicumpunan ku Allah segala hajat urang, atuh kudu naon ngajukeun proposal. Naon proposal teh nyaeta naon? Amal-amal yang baik ya. Jadi ku urang tawasulkeun ta amal nu baik teh, seperti misalnya amal nu baik, contoh misalkan ya tawasul, panen tawasul amal nu baik eta teh tawasul. Jadi urang nawasulkeun amal nu baik ya, ya Allah kuring teh panggampangkeun rezekina ya, tawasulna make naon? Nah, misalkan ku berkahna, misalkan ya ku berkahna ngaji penting ieu ya Allah panggampangkeun rezeki kuring eta minta tolong ke Allah gitu pakai tawasul. Nah, jadi atawa nyapu, misalkan nyapu naon? Nyapu majlis misalkan. Ku sebab nyapu majlis ya Allah misalkan panggampangkeun dina neang ilmuna gitu. Nah, jadi eta tawasul. Ada di akhir teh ngaji teh lain sangaji-ngaji tapi ujungnya ayat tawasul. Ku ngaji teh ya mudah-mudahan kuring teh menang keselamatan, keamanan, kemanfaatan dina ilmuna kitu. Tawasul. Tafsir faqihan hafizon tahnya. Jadi teang ilmu syariat bersungguh-sungguh dina neangna minta pitulung ka Allah ya, dina neang ilmu dengan amal soleh, maka pasti itu dipastikan tafsir faqihan hafizon, insyaallah maneh teh bakal jadi jalma faqih, bakal jadi jalma ngarti ya, ngarti agama. Kemudian was'al ilahaka, mintalah kepada Tuhanmu, hifzika, minta ke Allah supaya Allah ngajaga kana hafalan urang. Sebab urang sorangan teu mampu kan ngajaga kana hafalan. Yakin jalma teh teu aya nu mampu ya kana ngajaga hafalan, kecuali eta hafalan teh memang ku Allah dijaga. Makana minta teh ya Allah tolong pangjagakeun hafalan
kuring gitu ya. Jadi hafalan teh lamun urang teu minta ka Allah titah dijaga mah eta teh bakal leungit ku sebab naon? Nah, ku sebab tadi teh teu daek mutolaah teh jadina leungit. Tapi lamun urang minta ka Allah, ya Allah pangjagakeun hafalan kuring, akhirnya kalau dijaga dengan cara apa? Dengan cara urang teh dipaparinan taufik daek naon mutolaah. Ya. Jadi urang daek mutolaah kana pelajaran teh eta bentuk bahwa Allah ngajaga urang, ngajaga hafalan urang gitu. Sugan urang daek bukaan buku, bukaan kitab, daek ngapalkeun deui eta bentuk bahwa Allah ngajaga ya, karena pelajaran, ngajaga karena hafalan urang. Ragiban fi fadlihi ya, sambil ya kita memohon ya, dengan ke anugerah ya, dari Allah ya, fallahu khairul hafizan ya, Allah lah pang alus-alusna, Allah pang bagus-bagusna dalam menjaga hafalan kita. Jadi teu aya deui yang bisa menjaga hafalan kita kecuali Allah gitu. Maka mintalah kepada Allah. Qala bahkan Syekh Jalil berkata, atiu ya, taatlah, nurutlah kalian semua, wajidu dan bersungguh-sungguhlah ya. Sungguh-sungguh, wala taksulu, tong malas-malasan, wa antum ila rabbikum turja'un, dan kalian kepada Tuhan kalian bakal kembali gitu. Wala tahja'u ya, tong loba sare aranjeun kabeh, fa khiyarul wara qalilan minal lail ma yahja'u. Sebab orang yang terpilih ya, orang yang terpilih, apakah eta teh terpilih jadi waliullah, apakah eta teh terpilih jadi ulama, eta teh tipe-tingna lolobana ya, eta teh teu sare. Jadi pengangkatan wali mah tipe-ting gitu. Jadi atau banyaklah apa namanya keistimewaan makom-makom yang bisa didapatkan, itu didapatkan ketika malam. Yang bagi ayat tashiba daftaran, kemudian seorang santri juga harus selalu membawa-bawa buku tulis, buku catatan ala kulli halin, setiap keadaan. Untuk apa? Rek naon mau buku wae liyutali'ahu, supaya orang teh bisa mutolaah. Gitu Pak. Di santri tara mau buku itu. Santri tara mau buku. Kan di pondok mah ya, di pondok mah gitu. Santri teh sugan kayak suka aya hafalan, eta buku dibawa wae ka masjid, dibawa ka dapur, dibawa ka kamar mandi mah ulah. Jadi dibawa ke sugan lah bari dieu bari nongkrong itu bukaan buku ieu mah gitu. Jadi intinya dibawa we buku mah gitu ya ku santri teh. Atawa biasana ku buku nu leutik teh keur ngapalkeun teh. Mana ya buku nu leutik teh ya? Majmu'atul mutun ya. Eta kumpulan-kumpulan matan teh anu leutik bukuna eta sok dibawa we. Jeung ngapalkeun jurumiyah, ngapalkeun sorob, ngapalkeun alfiyah. Itu cocok dibawa wae katanya supaya gampang mutolaahna, dibawa di esak di sakunya. Wakila bahkan dikatakan malam yakuni daftar fi kummihi ya, barang siapa orangnya atau sahaja mana tu nu teu daek mawa buku daftar dina kantongna dina esakna, lam tasbutil hikmah fi qalbihi, maka eta jalma teh teu aya hikmah ilmu dina hatena. Ya iyalah pastilah kumaha ngasupkeun ilmu dina hate gitu. Eta teh catatan oge tara dibawa atau tara dihafalkeun gitu ya. Tina hasil catatan eta teh gitu. Jadi barang siapa yang tidak membawa buku catatan ilmunya di kantongna, maka dipastikan dina hatena teu aya ilmu hikmah. Wa ayyakuna fi daftar ta oge dina daftar na buku tulis eta kertas putih. Wa yastashibal mahbarah. Jadi oge geus diceritakeun nya kudu mamawa pulpen. Eta bab kamari teh istifadah, bab istifadah kudu mamawa pulpen, di samping urang kudu mamawa buku, oge kudu mamawa
pulpen yang naon liang tuba masami'ah supaya orang bisa naon bisa nulis karena perkara ilmu yang kita dengar. Jadi orang lempang tadi itu aya ilmu ya kurang ditulis. Wa qad dzakarna hadis Hilal bin Yasar pan ya eta mah ieu cek ieu musanya bagaimana tadi geus disebutkan hadis tentang Hilal bin Yasar. Tadi bab istifadah yang kamari dijelaskan ya tentang Hilal bin Yasar melihat Rasulullah menyampaikan ilmu para sahabat, kemudian Hilal bin Yasar berkata kepada Rasul balikan dia tuh nanti hadis nu tadi teh ilmu nu tadi teh, maka dijawab ku Rasul Hilal emang ente teu mawa mangsi teu mawa wadah tinta gitu nya. Cek Hilal teh kami teu mawa wadah tinta, maka cek Rasul naon ya Hilal la tufarriq al-mihbarah, tong berpisah dengan apa? Dengan tinta. Fa inna fihi khairun, sebab dina tinta teh dina mihbarah teh aya naon aya kebaikan, termasuk dina ahli dina jalma anu sok mau pulpen nu sok mau buku eta teh aya kahadean aya kaalusan dugi ka poe kiamat. Eta hadis sudah disebutkeun. Tah intina mah naon intina tadi teh dina bab ieu waroknya dina bab waro teh urang kudu apikan dina segala perkara dina kadahara atau sembarangan kadahara di mana ya misalkan atau misalkan ieu teh pakaian di mana atau sendal di mana sepatu di mana lah segala macam di mana gitunya. Kemudian berperilaku yang baik ya, menjalankan perintah kemudian wajib mah kudu ditambah di jeung sunah gitu ya, sehingga itu semua proses untuk mendapatkan ilmu. Jadi ini metodologi pendidikan Islami menuntut ilmu tah nu kieu gitu nya. Diruntut di awal secara spiritual dan kumaha gitu nya. Teu sebatas metode-metode wungkul, tapi ada nilai spiritualnya. Ilmu teh tidak didapat, ilmu teh kan nurun, al ilmu nurun ya kan, ilmu teh cahaya, tidak bisa didapatkan dengan hati yang gelap lah gitu. Dan ini metode-metode dari para ulama cara mendapatkan ilmu ya yang baik teh ya seperti ini gitu ya. Faslun fi ma yurisul hifza wa fi ma yurisul nisyan. Dua bab deui ya, dua bab deui beres. Ya. Pasal tentang hafalan, terakhir pasal tentang rizki. Insyaallah beres. Ya kurang lebih 4 pertemuan lagi lah beres. 4 atau 3 beres. Laslah wallahu a'lam bissawab walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu